Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya Kang Haji Channel. Alhamdulillah baraya ya. Udanget ayeuna urang masih dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancaran. Urang teh kedah ser-ser bersyukur barayanya. Pokoknya insyaallah pami urang sering-sering bersyukur. Pasti ku Allah ge dimudahkan, dilancarkan baraya. Aduh, alhamdulillah ku endahna ieu kebon pakuan ya. Masya Allahnya barayanya. Suasana masih sunyi sepi baraya. Kumargi Kang Haji Channel sareng Kang Haji Bandana masih kene dinas di kota Bandung tuh. Tatanen kekebonanana masih diamanahkan, dititipkan ka incuna anu nurus tunyung nyaeta ka Cep Sopandi tuh kin kayak paling enten siang kadieuna cenah Kang Cep Sopandi na baraya. Waduh, masya Allah nya ausun kieu baraya ya. Siga lama ya rame baraya ya di saung teh duka saha ya baraya. Wah ya lalaban. Waduh tuh tos araya heula geuning di dieu ngaraso heula ya Kang Haji Banda sareng Kang Haji Channel ya. Assalamualaikum Kang Haji. Waalaikumsalam. Aduh awis tepang paturai tineungnya tiiseun. Aduh ya kamararana ya cente para sepuh-sepuh teh euy. Ieu teh dan nama gaduh proyek heula. Oh, proyek heula nya pantesan abi ka dieu nasa rapi pate aya di Dario mangkat tabu sabarang ke teh. Tabuh 7 we. Tabuh 7 nya kana motor. Tuh. Baraya tuh ya Kang Haji Banda sareng Kang Haji Channel nuju siapkeun sarapan pangintennya. Tuh. Rencangna mohon siap-siap. Aduh tuh Kang Haji Channel sibuk ya. Tak kabaraya-baraya Kang Haji Channel naruskeun Kang Haji Channel sareng Kang Haji Banda. Ayeuna teh Kang Haji Channel sinareng Kang Haji Banda teh nuju aya proyek heula di kota Bandung baraya. Jaten anjeunna teh sibuk panginten aya namanya kin kelah pamitos rengse proyek mah pasti kege euih deui baraya. Ka kebon pakuannya, aduh, masya Allah, masya Allah, pokoknya barayanya, tuh, urang teh, kedah kuseun bersyukur baraya, aduh, Allah Akbar, tah, sunyi sepi, tapi haneuteun baraya pamidi kebon pakuan teh tuh. Ya, midi masak naon dia. Naon itu Kang Haji ya teh? Iya ayam. Oh, ayam tehnya tuh. Kieu we baraya ya. Di nya eta teh incu-incu Kang Haji eta teh kamari teh. Iya, aduh. Tuh, ngajal baraya aku saking punya incu-incuna. Abahna tuh. Sampo beledug gitu dugi ka kieu Kang Haji nya Itu dah hipmu tuh. nya Kang Haji itu sok. Aduh masya Allah mana mah nya teh Kang Haji teh sunyi sepi cenah cek incu teh aya abah euy cenah Goyang tahu. nya sok tuh baraya. Aduh sunyi sepi barayanya. Kewe ya kegiatan sadidintena Kang Haji Banda sinareng Kang Haji Channel mah barayanya. Kewe pamit aya proyekan ya ku ngebon teh we. Sareng ieu pami aya proyekan mah kaproyekan heula cenah baraya. Aduh, ieu lalaban ya doh coel sambal jeung tarasi, sambal tarasi asin peda eno pon we baraya ya. Masya Allah kan mah. Iya tuh. Lenca dugi ka karya ya. Masya Allah barayanya. Kangkung paling ditutup. Iya bonteng yo. Aduh, bonteng nu kabakar teh ya, sana sakieu deui baraya tuh hasilna teh. Sakieu deui bonteng nama baraya.
gagal panen baraya lah. Tuh, aduh, kebun kangkung nama barayanya. Masya Allah baraya. Masya Allah ya, tinggal kantun menikmati dan mensyukuri baraya ya. Kami kebun bonteng nama tadi gagal panen baraya. Ya sosina tuh. Masya Allah pokoknya mah. Orang teh kantun saya bersyukur hungkul baraya ka Gusti Allah, ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ku salagar kieu atuh ya. Sosin tuh. Masya Allah tuh. Segar barayanya. Wah, orang kudaikan sarang ku malas mah insya Allah baraya alam ge masihan ka urang manfaatna gitu kanten urang tiasa ngajagi sareng ngarawatna gitu. Masya Allah, pona udara di kebun pakuan mas segar-segar baraya, jauh tinupi omongan, deket tinupi duiten. Masya Allah barayanya. Mantap pokoknya baraya. Yuk, kebun kacang baraya tuh. Tuh, wah. Tadi perantos kebun kacang ayeuna ya si pedas boncengek na baraya ya. Wah Masya Allah pokoknya mah beras baraya tuh. Wah saralagar kieu baraya tuh. Orang tanya menurang naku manyang ku daikan salah tuh baraya ya mana si hejona ya. Wah Masya Allah, Masya Allah. Kata Gusti Allah teh ka urang teh masih nikmat teh, kanikmatan teh urang teh kedah seueur ku bersyukur barayanya. Insyaallah pami urang bersyukur mah perbanyak rasa syukur. Pasti kan nikmatan anu ku Gusti Allah gede pasihan leuwih-leuwih baraya tuh. Mantap baraya. Masya Allah pokoknya malah panginten orang teh baraya Kang Haji channelnya. Ayo orang tingkatkan keimanan senarang katakuan orang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumargi naon pami orang ningkatkan keimanan senarang katakuan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Biasa ngajaga dina laranganna, ngalakonan dina parentahna barayanya. Insya Allah pasti ku Allah ge dimudahkeun dilancarkeun baraya. Komo deui pami urang ku sering-sering bersyukur mah barayanya. Insya Allah Gusti Allah ge dipaparinan kemudahan sinareng kalancaran tuh. Kang Haji Bana ya tos nyebor panginten nyebor kebun kangkung ya. Masya Allah bawa nama. Panginten sakitu lawanya baraya kumargi cenah Kang Haji channelna sareng Kang Haji Bandana nuju bade siap-siap bade angkat ka kota Bandung. Pono tong hilaplah ka baraya-baraya Kang Haji channel. Mugia baraya-baraya Kang Haji channel ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipaparinan kasehatan, kemudahan, kalancaran, dijalemberkeun rezekina, dipaparinan yuswa anu barokah. Tong hilap perbanyak sholawat, perbaiki sholatna. Sinareng tong hilap oge urang teh kedah seueur-seueur bersyukur. Prug
di pagi hari yang ceria dan berbahagia. Allah berbahagia, sukses dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.